Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Kalayan diwuwuh ku qabul anu maha agung, dibarengan ku pangijabah anu maha kawasa. Masih keneh tiasa ditepang dangukeun deui dina acara anu matuh kamemet urang sadayana. Nyatana dina pagelaran dongeng Sunda jejer carita jalma kajajaden. Ayeuna kantun bagian anuka 50 tilunanya pamiarsa. Atuh ngarah teh nyangkolong tingkana waktos sumangga. Ayeuna mah urang lajengkeun deui. Wanci beki nyedek ka tengah peuting. Dina mangsa Jang Aris geus sare tibra di imah warga anu ngajak neuting ka dirina. Caturkeun di tempat anu sejen dina waktu anu sarua. Harita teh nyilam jeung Kang Husna oge sarua geus ngagarobra tibra di kamarna. Assalamualaikum. Sampurasun. Assalamualaikum. Waalaikum. Kadenge di luar imah ayan uluk salam dibarengan ku ketrok kana pantau. Nyilam jeung Kang Husna angger talibra. Assalamualaikum. Punten. Waalaikum. Sora nuluk salam di luar imah beuki harus kakatrokna oge beuki tarik. Saking ku tarik-tarikna anu kakatrok kana pantau, akhirna mah nyilam ngulisi. Sapasang celina nepi ka rancung-rancung we dipake ngadengikeun anu kakatrok. Sanggeus kadenge aya soran uluk salam sarta kakatrok deui kana pantau. Gancang nyilam ngagebig-gebigkeun salakina. Kang, di luar aya uluk salam, Kang. Cek nyilam mangsa Kang Husna mimiti buntah. Sahanya peting-peting kieu ngadon aya nu namu geuning. Kang Husna gigisi ditungtungan ku heuai alatan lulungu keneh. Nyilam tibang gide. Waalaikum. Punten. Waalaikumsalam. Antuk nama Kang Husna nembalan kalayan semu dijorowokeun. Geus kitu mah anu uluk salam jeung anu kakatrok kana pantau oge teu kadenge deui sorana. Kalayan siga anu lulungu pisan, Kang Husna maksakeun cengkat sarta gura-giru kaluar ti kamarna. Nyilam oge gancang nuturkeun. Sanggeus pantau imah dibukakeun, bray. Sakadapan mah nyilam jeung Kang Husna bati pating poloho. Mangsa nempo ditepas imahna geus loba anu ngajaranteng. Anu tetela geuning, anu ngarjantang teh Neng Yasmin, Jang Atman jeung balad-balad masantrena. Kabeh marake papakean anu sarua, iwal Neng Yasmin anu beda teh. Neng Yasmin? Nyilam gigisi, siga nu teu percaya kana tetenjoanana sorangan. Neng Yasmin tibang manggut dibarengan ku imut. Sarta nu saterusna mah gura-giru bae nyolongkrong ngajak sasalaman. Nyilam katembongna teh geus siga ka anak sorangan. Sanggeusna sasalaman teh Neng Yasmin dirangkul sarta digalentoran siga nu geus sonongeun pisan. Waduh, si Kasep geuning. Kang Husna siga nu bungaheun pisan mangsa nempo aya Jang Atman teh. Jang Atman gancang nyalongkrong ngajak sasalaman. Dituturkeun ku nu sejena. Nyilam oge ari geus leupas dina rangkulan Neng Yasmin mah meh paheula-heula pada muruk ka Jang Atman jeung ka nu sejena. Hayu atuh ka jero, kalebet Jang, kalebet. Sanggeus rengse sasalaman mah Kang Husna gura-giru ngajak ka jero imah. Neng Yasmin jeung anu sejena arasup nuturkeun anu boga imah. Sanggeus Jang Atman jeung nu sejena dariug, nyilam jeung Kang Husna mah pating koloyor heula ka rohangan dapur. Sarta dina waktu anu ngan ukur sakedeung oge
duana geus pating kurunyung deui dina kayaan barang bawah. Beungeut nyilam jeung Kang Husna oge jadi semu baraseuh anu tayona mah geus sari beungeut heula di kamar cai. Ari Arisna teu acan mulih mang, tanya Jang Yuda anu tayona mah perkara inditna Jang Aris teh geus nampa bejana tinu jadi guruna. Teu acan Jang, ari kitu nya apal ti saha yen si Aris nuju lunta. Ih, pandi wartosan ku mah guru mang. Oh, paingan atuh ari apal mah. Ke. Nah saha jenengan hidup teh? Wasta abdi Mayuda, abdi Pian, abdi Yayat, abdi mah Omar. Jang Yuda jeung anu sejena pating celengkeung nyebutkeun ngaran ngabsen. Nyilam jeung Kang Husna pating lareret kaunggal santri anu ngawanohkeun dirina. Abdi mah Atman. Jang Atman nyelengkeung pangpandeurina. Ah, geus apal ari ka Jang Atman mah. Cik Kang Husna dibarengan kurdaseuri. Jang Atman timbang nyerenge, anu sejen oge jadi pipilueun pating serenge. Ke. Kunaon ieu teh? Bet asa carindul kitu geuning tetempuan mamang mah ieu teh. Kang Husna siga anu karek sidik, yen panon eta 10 santri teh nepi ka carindul siga anu geus cadeuri. Taya anu langsung nembalan. Jang Yuda jeung anu sejena malah silih reret. Kalayan katembong paroman beungeutna anu dumadakan haralu muyung. Nyilam jeung Kang Husna timbang karerung mangsa nempok kitu teh. Mama guru teh parantos ngantunkeun, Pak. Ning Yasmin anu nyarita. Ngantunkeun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kang Husna nepi ka pohara ngarenjatna. Innalillahi. Na iraha ngantunkeunana ne. Nyilam siga anu sarua ruasna bari mencrong kaneng Yasmin. Sonten kadi pisan mah. Ya Allah, Gusti nu Agung. Nyilam langsung lualoe dituturkeun ku pating karacelakna cai mata. Ari geus nyaho mama guru ngantunkeun mah. Nah atuh marane kabeh malah marantok ka dieu ieu teh. Wah kanya pisan sia kalau jadi guru teh. Lain kadua milu mula sara mayitna. Kang Husna nepi ka jam motrot sarta tutunjuk ka para santri. Kituna teh kalayan dibarengan ku murubutna Cimata. Jang Atman jeung sejena taya nu wani nembal malah pating aling sreuk sarta tarungkul murag-murageun Cimata. Kunaon masih kena caricing ieu teh? Gancang maratok deui. Manitaya sabar, Pak. Sabar. Saya nama dangukeun heula alasanana, Pak. Neng Yasmin gancang motong omongan Kang Husna. Geus teu bisa disabaran deui ari taya pisan kanya kanu jadi guru mah. Din kadua bumela mula sara sakumaha mistina ieu mangadon ngarejat di pasantren geuning. Kang Husna malah bikin jam motor. Tenang, Pak, tenang heula. Ku Yasmin bade dijelaskeun sagarupina, Pak. Cek Neng Yasmin deui dibarengan ku pepeta. Sok sanajan bari jeung jam motrot keneh antuk nama Kang Husna cicing. Ari nyilamah teh tadi oge turun eureun ingak-ingakan. Mama guru teh benten tinu sanes, Pak. Ngantunkeunana oge ilang sareng jasadna. Bade naon anu dipulasarana. Mama guru mah benten jeung jalmi-jalmi ilaharna, Pak. Neng Yasmin ngamitian cumarita. Nepi ka barangong nyilam jeung Kang Husna maksa ngadenge carita Neng Yasmin anu samodel kitu teh. Nempo calon pimitohaeunana ngadon barangong barabat we. Neng Yasmin teruskeun deui caritana capet nang pisan. Sok sanajan aya sawareh katerangan anu didingding kelir sindang silokakeun. Tah, sabda acan ngantunkeunana mama guru teh sasahat heula, sasadu supados Jang Atman sareng anu sanesna kadarieu dipiwarang teraskeun deui masantren diajar ka Aaris. Margi nya Aaris pisan
anu dipercantan ku mama guru mah sok sanaos mangrupi santri anu panganyarna. Neng Yasmin muka caritaanana diajar kasih Aris, terus Aris santri-santri nu sejenna kumaha? Kang Husna rada bengong. Da ngan sakieu santrina mama guru mah teu aya di nu sanesna ngan ukur 10 jalmi katambi abdi sareng Aris janten 12 jalmi. Pikeun sakadapan mah Nyilam jeung Kang Husna ngan ukur silih pelong kalian paneuteub jeung paroman anu pinuh ku pananya. Tapi sanggeus Neng Yasmin terus-terusan mereka terangan mah nya anu intina mah nerangkeun yen jang Aris teh salaku santri pinilih anu dipercaya pikeun teruskeun ngabimbing para santrina. Nyantuk nama Kang Husna jeung Nyilam arung-utunggutan sok sanajan bari jeung masih keneh loba kamangmang dina jarawan hatena geus barebeja kakolot hidup perkara ieu teh. Kang Husna rutret ka sararea kituna teh ari ayeuna mah jadi make bahasa loma deui nya kantenan we mang tos wartos jang Yuda anu nembalan kituna teh jadi ngabapakeun ka Kang Husna teh. Hampur atunya tadi geus ngadat ka hidup sararea maklum teu apal tuh dah. Kang Husna sanduk-sanduk siga nu hera sawios pak mata kitu oge bapak teh ageung kanyahna ka mama guru cek Jang Pian. Mangsa Jang Pian ngomong kitu teh ari Jang Atman jeung anu sejenna mah timbang arunggut-unggutan. Ari Neng anu janten sepuh parantos uningaeun cek Nyilam ngareret ka calon minantuna. teu acan mah da langsung ka dieu sadayana oge anjing we bade wangsul ka rompo bade wartos ka tuang rama. Oh mohon atuh ari kitu mah nanging ari anu langkung saena mah enjing teh urang piwarang ka dieu heula we sepuh Neng nanya supados ngariung dina waktos ngajelaskeun itu ieuna sajabina teh eta kapanan warga oge parantos seueur anu uningaeun rehna Neng teh nuju dipingit alias teu kenging kaluar ti bumi janten saena mah kada sacara rancepan mulih ka bumi teh atanapi disarangan ku nu janten sepuh. Bener pisan Nyi pinter gening widadari akang teh. Kang Husna nyawel gado Nyilam ditungtungan ku Suraseuri. Nyilam langsung nepak leungeun salakina kituna teh bari morototan sagala. Kang Husna mah timbang nyerengi nempok kitu teh Neng Yasmin jeung nu sejenna oge jadi kabawakeun pating sarenge. Jang Atman bade emat urang ngaliwatnya cek Nyilam nutup santri anu pangleutikna. Moal mah waragene teu kiat deui Atman mah hoyong bobo ieu teh. Muhun mah tos tunduk pisan abdi mah Jang Yuda milu mairan. Nya sok atuh ari rek sarare mah sawara di kamar si Arisnya sawana deui mah wayana we ngampar di dieu di tengah imah cek Kang Husna rutret ka sararea. Mending di dieu we sadayana supados teu sisirikan pak mak celengkeungna Jang Pian. Oh nyapek bae atuh kumaha halusna we nya atuh geus kitu mah Nyilam gura-giru ngampar dibantuan ku Kang Husna jeung ku nu sejenna. Sararea ngabarak di patengahan. Kang Husna oge sari didinya iwal Neng Yasmin we jeung Nyilam anu sarare di kamar teh. Dina waktu anu teu pati lila sanggeus pating galoledag salare hiji dua para santri narungtutan talibra dituturkeun ku nu sejenna anu tayohna mah memang geus bener-bener tarunduheun pisan. Dari teh wanci oge geus mimiti ngagayuh ka wanci janari gede. Waktu teu karasa nyerelekna caturkeun dina wanci isukna sarengsena salat subuh teh Nyilam geus paktik-pak di rohangan dapur sajanya yagikeun dahareun dibantuan ku Neng Yasmin.
loba pisan nyieun gorengan oge da bubuhan anu rek ngadaharna teh nepi kawelasan urangna. Ari Kang Husnama jongjon be ngawarangkong di patengahan jeung Jang Atman katut santri-santri nu sejenna. Untung aya cau nangka ieu teh nengnya. Cek nyilam kitu nate bari ngareret ka Neng Yasmin anu harita keur mulak-malik goreng cau anu dibulan ku tarigu. Ajaib ari dina zaman kiwari mah cau anu digoreng make tarigu samodel kitu teh robah ngaran jadi pisang, padahal mah cau keneh pisang oge ngan peda nyokotan tina bahasa ieu nagri. Meuni tos arasa kieu deui nya mak. Tos lami itu meyeumna mak. Aya panginten 5 dinten maneh. Oh muhun neng. Ayeuna mah bumina juragan Ramdi teh tos teu aya. Didaruruk ku para warga. Temal nyilam kitu nate ari dua leungeunna mah teureun eureun ngarendos samara 7 anu jadi andalanana. Didaruruk kumaha mak? Neng Yasmin nepi ka pohara pisang ngarenjagna. Atuh barabat we. Nyilam nyaritakeun sagarupana. Puluhan warga Cilanjung anu datang kalayan barang kirim oge teu kaliwati caritakeun. Nepi ka bengong Neng Yasmin mah mangsa ngadenge caritaan tinu jadi pimitohaeunana dina mangsa harita teh. Tapi sajeroni ngawangkongna teh ari dua leungeun nama dua nana oge teu kungsi areureun enggoning ngeureuyeuh pagaweanana sewang-sewangan. Nya guguru ti saha sih tina teh nya? Geuning janten sakti kitu mah. Neng Yasmin siga anu banget teu ngartina. Nya duka atuh neng. Da perkawis eta mah teu aya nu uningaeun sadayana oge. Ayeuna mah janten ngalih ka margawani we pangintennya. Muhun sareng juragan Ramdi we panginten. Perkawis kebun sareng sawahna nu di Cilanjung mah. Nyi geus asak can. Asal lila-lila teuing ieu teh. Pirani ngagoreng cau wae asak encan. Omongan nyilam kaburu kapegat ku jorowokna Kang Husna ti patengahan. Parantos juragan parantos, antosan sakedap deui nya. Temal nyilam siga anu rada keheul. Neng Yasmin mah timbang nyerenge mangsa ngadenge caritaan pimitohaeunana anu samodel kitu teh. Sanggeus goreng cau di wadahan kana sabaraha piring seng. Guragiru dianterkeun ka tengah imah. Neng Yasmin oge milu mantuan. Tisirikna parebut jeung Jang Atman jeung nu sejena mangsa disuguhan goreng cau teh. Eta meureun ari salila nganjrek jeung kitir tama taramanggih kadaharan anu samodel kitu. Mama engke we nya tos rada siangan. Ayeuna mah sangguna can asa. Cek nyilam rutret kanu keur cacaleuhakan ngadalahar goreng cau. Mak tenang we mak muon. Temal Jang Atman semu was-wes da puguh oge keur ngagayem goreng cau anu panas keneh. Alus ngomong teh maneh maman meuni hoha. Jang Yuda nepi ka babarakatakan. Asa kagugut tayohna mah sararea oge jadi milu saleuseurian kaasup Jang Atmana sorangan. Sedangkeun ari nyilam jeung Neng Yasmin geus kitu mah kebat be pating koloyor deui ka rohangan dapur pikeun teruskeun deui popolahna. Para wargi sadayana caturkeun dina wanci beurangna sarengsena dalahar. Kang Husna ngagedig indit ka imahna Lurah Asep saja ngabejakeun perkara Neng Yasmin anu kiwari geus aya di imahna. Jang Atman oge ngaranghik hayangeun milu kapaksa dibawa marangan marangan Kang Husna dina waktu anu teu lila-lila teuing. Kang Husna geus ngurunyung deui dituturkeun ku Lurah Asep anu ngakod Jang Atman. Dipangtukangna ka tembong paroman indungan Neng Yasmin siga anu geus teu sabar hayang geura tepung jeung nu jadi anakna. Yasmin, mak. Drog-dog kelabru.
saamprokna di tengah imah teh langsung baik Neng Yasmin mah silih rangkul jeung jadi indung abong kangaranan jiwa awewe duana oge nepi ka murag-murageun cimata awahi ngarasa bagja alatan bisa patepung deui saenggeusna papisah aya kana sabaraha poena ari Lurah Asep mah biasa bae katemponna teh tapi sok sanajan kitu aya we ari nu ngembeng-ngembeng wae dina sapasang panonna mah ari sugan teh diiwat ku jalma jahat geus melang pisan mama basa hidup eueuh teh nyai cek indungan Neng Yasmin dina sajeroni ngarangkul anakna teu nembalan Neng Yasmin timbang ngusapan tonggong indung salupasna tina rangkulan nu jadi indung Neng Yasmin gura-giru sasalaman kang jadi bapana geuning geus mulang deui ieu teh Yasmin ari sugan teh nya rek mulang dina sapoeun deui samemeh poe kawinan Lurah Asep nutup deudeuh kanu jadi anakna teu nembalan Neng Yasmin malah gura-giru bae diuk gigireun indungna anu harita keur nampanan dampaleungeun unggal santri anu pating solongkrong ngajak sasalaman ka dirina ari ieu teh sadayana rencangan masantren jang ari sanes cek Lurah Asep bari dutret ka Jang Yuda jeung kanu sejena sarengsena sasalaman jeung sararea oh sumuhun ieu teh Pak nepangkeun wasta abdi mah Yuda Jang Yuda ngonohkeun diri geus kitu mah Jang Pian jeung sejena oge pating celengkeung nyebutkeun ngaran masing-masing ke nuju prema santrena pangna rameng ka dieu teh atawa keur aya acara atawa kumaha ieu teh tanya Lurah Asep deui mangsa Lurah Asep tumanya kitu teh Neng Yasmin jeung 10 santri mah pating dareret ka Kang Husna siga nu menta tulung sangkan pangnyaritikeun perkara nu sabenerna atuh barabat we geus kitu mah Kang Husna oge nyaritakeun deui itu ieuna saluyu jeung caritaan Neng Yasmin anu geus katarima ku dirina tadi peuting ngan pedah ari perkara Jang Aris anu kapetok pikeun teruskeun ngajar 10 santri mah teu ditogmolkeun teuing mangsa nyaritana teh pajar teh tambah henteu teuing eta 10 santri teh diparentahkeun ku jadi guruna sangkan babarengan ngaji kitab jeung Jang Aris Lurah Asep jeung pamajikanana disagigireun nepi ka bengong sanggeusna ngadenge katerangan perkara maotna sesepuh pesantren anu beda jeung jalma sejen teh duanana oge siga puara pisan nalangsana ku maotna eta inohong teh teu jauh beda jeung nyilam ka Kang Husna Lurah Asep jeung pamajikanna oge nepi ka murag-murageun cimata uluh waktosna kabujeng seep. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.